kurang ngalogat heula. Bismillahirrahmanirrahim. As-sahihu li zatihi. Ari ieu eta hadis sahih li zatihi karena zatna itu hadis. Wa ari ngaran sahih li zati ma nya eta hadis ittasala anu nyambung naon isnaduhu sanadna itu ma bin naqlil adli kalawan anu diriwayatkeun ku jalma adil adobiti anu kuat hafalanana dobton taman kalawan hafalan anu sampurna an mislihi tina umpamana itu mah ila muntahasanadi nepi ka tungtung sanad min ghairi suzuzin halna henteu ganjil, henteu janggal, henteu saz, wala illatin jeung teu aya cacat qadihatin anu goreng. Wihaitsu yakunu wama jeung ari nu dimaksud ku wama ittasala isnaduhu wa ari itu ma ittasala isnaduhu temanya eta perkara salima anu salamat naon isnaduhu sanadna itu mah min suku tirawin nyatana tina gugurna anu ngariwayatkeun fi asnaihi dina tengah-tengah mah bihaitsu yakunu kalawan sakira-kira bukti naon saha kullun hiji-hijina min rijalihi tirawi-rawina itu kullun sami'a anu parantos ngadenge itu jalma hukana itu hadis atau anu parantos ngadenge itu kullun hukana itu hadis min sahihi tina guruna itu kullun. Faqaraja maka geus kaluar naon al hadisul muallaq hadis muallaq wal mu'addal jeung hadis mu'addal wal mursal jeung hadis mursal wal munqati'u jeung hadis munqati'. Iz karena la ittisala teu aya sambungan teu aya paantal fiha dina itu isnad. Wal muradu bil adli jeung ari nu dimaksud kulapan adli adlu riwayati eta adil ngariwayatkeun hadisna wa huwa ari itu adil teh al muslimu nya eta jalma Islam al baligh anu baligh al aqil anu berakal as-salimu anu salamat min irtikabi kabiratin tina irtikabi kabiratin anu nimbulkeun sakal anu gede anu loba bahasana teh anu salamat tina migawe dosa gede gitu. Au isrorin atawa anu teu tuluy-tuluy anu teu mayem anu teu langgeng ala sogiratin kana migawe dosa leutik. Wa mimma jeung tina perkara yuhillu anu mata ngarusak ieu ma bil muruati kana muruah kana wibawa kal akli fisuki seperti barang dahar di pasar wal masya atawa wal masya jeung jalan kaki hafian halna teu make sapatu teu make sendal kelakuan santri au ariyar rosi atawa anu terbuka sirahna teu make peci teu make kopiah. Fakharaja maka keluar saha al fasiku jalma anu fasik wal majhulu jeung jalma anu disamarkeun naonana ainan zatna au halan atawa tingkahna
lintifa'il adalati karena kosongna sifat keadilan. Wal muradu bidobiti jeung ari nu dimaksud ku lapad dobit adobitu nya eta anu kuat naonana sodron hafalanana bi ayus bita kalawan ye tetep ye sirawi makana perkara samia anu ngadenge ye sirawi kana itu ma fi zihnihi dina hatena itu sirawi bihaisu yatamakanu kalawan sakira-kira mungkin min istihdorihi tina ngahadirkeunana itu masamiahu mata syaa sakira-kira kersa karep itu sirawi au kitaban atawa kana tulisanana biaya sunahu kalawan ngajagana kana itu masamiahu ingdahu munggu sirawi munzu sami'a dina waktuna ngadenge sirawi fi dina itu mah wasohaha jeung ngajaga ngarawat ieu sirawi kana itu mah ila ayu adia tapi kayen nyampe ke dia sirawi minhu tina itu mah wa hadza jeung ari ieu mah fi awalil amri eta dina mimiti urusan wa ila jeung lamun teu dina awal amri fal ibratu maki ari ibro al an ayeuna bima kalawan perkara istamaat anu narima kumpul alaihi kana itu mah naon an nusahul musahhatu pirang-pirang naskah anu disahihkeun wa kharaja maka keluar naon al muqaffalu perkara atau hadis anu poho kasirul khotoi atau jalman poho muqaffal kasirul khotoi anu loba salahna wa in urifa jeung lamun dikenal ieu jalma bisidqi kalawan sidik jujur wal adalati jeung adil lipak didobti karena kosongna hafalan wa dobdutam jeung ari dimaksud ku dobdutam wa ari dobdutam temanya eta perkara layak talu anu teu cacat ieu mah wala yuqalu maka ulah diucapkeun fi sahibi dina sahib anu ngabogaanana itu mah naon annahu sanyana kalakuan dia butuh kuat tarotan sakapeun wala butuh jeung teu kuat ukra dina anu sejenna wa kharaja maka keluar naon al hasanu li zatihi mang hasan li zatihi hadis hasan li zatihi li ana dobdo karena sanyanyana hafal waqfihi dina itu hasan laisa taman eta teu aya itu dobdu taman eta sampurna wa tanawala jeung mencakup naon qauluna ucapan kami an mislihi tina misilna itu mah ila muntaha sanadil ila muntaha sanadi nepi ka tungtung sanad naon al hadisul marfu hadis marfu wal mauquf hadis mauquf wal maqtu' jeung hadis maqtu' wa amma suzuz jeung anapun anu dimaksud suzuz wa huwa maka ari suzuz teh mukhalafatu siqati nya eta nyulayaan tina kepercayaan al jamaata ka pirang-pirang golongan loba siqati anu terpercaya biziadatin kalawan tambahan-tambahan au naqsin atawa murangan bisanadi dina sanadna au bil matni atawa dina matanna wa amma illatu jeung anapun ari al illatul qadihatu fahiya makari illatul qadihah temanya eta hadis ta'rudu anu anyar datang lil hadisi pikeun hadis al maqbuli anu ditarima bihasabil zahir kalawan ngitung-ngitung zohirna itu hadis bita'amuli kalawan mikir-mikir fiturukil hadisi dina jalan atau jalur hadis kaya puna seperti yang kabuktian itu hadis mursalan eta hadis mursal au munqatian atau hadis munqati wa yurwa maka diriwayatkeun ieu hadis muttasilan halna muttasil ittisal
Misalu sahih li zatihi ari contona hadis sahih li zatihi ma nyaeta hadis rawa nu geus ngariwayatkeun hukana itu hadis al Bukhari Imam Bukhari min tariqil A'raj tina jalan sahabat A'raj ngaranna teh A'raj an Abi Hurairah katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanyanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tangadaw Rasul laula an asuqa lamun teu yen ngaripuhkeun ala ummati ka umat kaula la amartu maka tangtu ngamarentahkeun kaula hum ka itu umat bisiwaki kalawan kudu nyusul nyiwak inda kulli sholatin dina tiap-tiap ngalaksanakeun salat. Al Hasan li zatihi ari eta Hasan hadis Hasan li zatihi wa huwa ringaran hadis Hasan li zatihi ma nyaeta hadis rawan geus ngariwayatkeun hukana itu hadis sahama sa'adun jalma adil qala tapi na qala saeutikna dobtuhu hafalanana itu si adil muttasil sanad anu nyambung sanadna ghairu mu'allalin anu teu cacat rawina wala sazin jeung desad teu bertentangan. Misal wari contona itu hadis Hasan li zatihi ma nyaeta hadis rawan nu geus ngariwayatkeun kana itu masa Tirmizi Imam Tirmizi min tariqi Muhammad bin Amr tina jalan Muhammad bin Amr wa an Abi Salamah kita tampi ti Abi Salamah Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasul laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sholatin. Fa inna Muhammad bin Amr maka sanyana Muhammad bin Amr walam yatasib teu kasipatan ieu Muhammad bin Amr bidab ditam kalawan jalma anu kuat hafalanana kalawan hafalan bin atami anu sampurna lisui hiflihi karena goreng hafalanana itu Muhammad bin Amr. As-sahihu li ghairi ariyata hadis sahih li ghairihi wa ringaran sahih li ghairihi mal hasanul zati eta teh sebenarnya nama hasan li zatihi idza taqawa di mana-mana jadi kuat bimajidihi kudatangna itu hasan li zati min tariqin musawin tina jalan anu sarua li tariqihi karena jalanna itu hadis hasan sahih li ghairihi aw min aksarin atau min aksaru atau leuwih loba jalan hadisna walau adna sanajan leuwih rendah. Misal wari contona hadis sahih li ghairihi hadis siwak al mutaqaddim kana nyata hadis tentang nyusur nikat gigi anu geus diheula allazi rawan geus ngariwayatkeun kana itu hadis Muhammad bin Amr. Paina maka sanyana Muhammad bin Amr taqwa eta jadi kuat ieu hadis Nabi maji ku sabab datangna hadis min tariqil A'raj tina jalan A'raj anu ngariwayatkeun. Al Hasan li ghairi ari eta hadis Hasan li ghairihi wa ari hadis Hasan li ghairihi manyata hadis layak luan untuk kosong naon isnaduhu sanadna itu ma'an masturin tina anu disumputkeun au sayyil hifzi atawa goreng hafalanana au nahwi zalika atawa umpamana itu kabeh. Wa yustaratu jeung disyaratkeun fihi dina itu hasan li ghairihi naon salah satu syurutin tilu pirang-pirang syarat. Al awal wa rinu kahijina alla yakuna eta yen teu kabuktian itu sirawi mughafalan eta anu loba pokona kasirul khotai anu loba salahna fi ma dina perkara yarwi anu ngariwayatkeun ieu si jalma kana itu hadis. Asani ari nu kaduana ala yazharo eta yen ulah zahir minuti tu sirawi naon mufsikun jalma fasik atau sifat fasik. Asali suari nu katiluna aya kuna eta kabuktian naon hadisuhu hadisna itu jalma teh qad urifa eta dikenal bi anruwiya kalawan yang diriwayatkeun naon misluhu misilna itu hadis au nahwa atau umpamana itu hadis min wajhin akhar dina jalan anu sejen au aksaro atawa leuwih loba tanbihatun ari ieu eta peringatan epeling. Al awalu ari nu kahiji yuradiku geus ngakuran bakal ngakuran asoiha kana hadis sahih bil makna mutaqaddim kalawan makna nu geus diheula naon al jayyidu ngaranna teh hadis jayyid wal qawi jeung hadis qawi.
Wa amma sabitu jeung anapun hadis sabit wal mujawad atawa hadis mujawad wa soleh jeung hadis soleh patas mulu maka eta ngawengku ieu kabeh as-shahih wal hasan kana ngaran hadis sahih jeung hadis hasan. Wa amal musabbah jeung anapun ari ngaran hadis musabbah fayudlaku maka diucapkeun bi makna hasan kalawan makna hadis hasan. Wa ma jeung hadis yuqaribu anu ngadeuketan bukana itu hasan. Asan nyari nu kaduana tafawut maratibi sahihi eta tafawut beda-beda na martabat sahih biasa kita fawutil awsofi kalawan gitu atau ngabagi beda-beda na pirang-pirang sifat al muqtadiyati an ngajurung lisihati kana sahna isnadan dina sanad wa matnan jeung matana pa'alaha maka ari pangluhurna hadis isnadan dina sanadna manyeta perkara qala anu ngucapihi dina itu hadis sahabat dua imatil hadis sebagian ulama hadis annahu sanyana kalakuan as-sahul asani di eta teh sahih pirang-pirang sanad leuwih sahih pirang-pirang sanad Kaqali Bukhari seperti ucapan Imam Bukhari as-sahul asani di ari pangsoe-soeana pirang-pirang sanad manya eta hadis rawan geus ngariwayatkeun hukana itu masaha Malik Imam Malik an-Nabi kata piti Nabi an Ibnu Umar kata piti Ibnu Umar waduna hajeun hasahandapeunana itu as-sahul asani fitrut bati dina martabatna kariwayati Buraid bin Abdillah seperti riwayatna Buraid bin Abdillah bin Abi Burdah an abiti katampiti bapana Burdah an jadi katampiti jadina Burdah an Abi Musa al-Asari katampiti Abi Musa al-Asari walah jeung pangluhur-luhurna itu naon teh marotib matnan dina matan manyeta hadis ittafaqu anu geus sepakat alaihi kana itu hadis al Bukhari wa Muslim summa saterusna mah hadis in paroda anu mencil bi kalawan itu sah al Bukhari Imam Bukhari summa man paroda terus aper hadis in paroda anu mencil bi kalawan itu hadis na Muslim Imam Muslim summa saterusna hadis kana anu bukti itu ma ala syartihi ma kana syarat-syaratna Imam Bukhari jeung Muslim summa saterusna ma perkara atau hadis kana anu bukti ieu ma'ala syatil Bukhari kana syarat-syarat ma'il Imam Bukhari summa terus hadis kana anu bukti itu ma'ala syarti muslimin tepan kana syarat-syarat Imam Muslim summa saterusna ma hadis kana anu bukti itu ma'ala syarti berihima kana syarat-syarat salian Bukhari Muslim kabaqil kutubis sitah seperti sasesana pirang-pirang kitab anu bener wa amal hasanu jeung anapun ari hadis hasan pawari hasan teh kasahih eta seperti sahih ngan tatafawatu narima beda-beda nah maratibuhu martabatna itu hadis isnadan wa matnan dina sanad jeung dina matana falaha makari pangluhur-luhurna itu maratib isnadan dina sanadna manyeta hadis qala anu ngadawuh fihi dina itu hadis sahabat dua imatil hadis sebagian ulama hadis annahu sanyanyana itu hadis ahsanul asanidi eta pang hasan-hasanna itu sanad wa adna jeung ari pang rendah-rendahna itu maratib isnadan dina sanadna manya eta perkara laisa anu teu aya kadzalika kaya mengkono-mengkono ahsanul asanid wa ala jeung ari pang luhur-luhurna itu maratib matnan dina matan manya eta hadis uktulipa anu dibeda-beda fi ieu ma fi sihati dina sahna itu matan wa husnihi jeung dina hasanna itu matan wa adna jeung pang rendah-rendahna itu maratib kadzalika eta seperti mengkono-mengkono mazkur anu geus ditutur manya eta perkara utulipa anu beda-beda ieu mah visi hati dina sah dina sahihna itu hadis wa dufi jeung dhaifna itu hadis asali suari nu katiluna la talazuma etan teu aya kapastian baina sanad wal matan di antara nilai sanad jeung matan fisihati dina sahna sahih liana sanada karena sanyana sanad qad yasu eta teman-teman geus sahih itu sanad listifaihi karena nyumponana itu si sanad asyuruta kana pirang-pirang syarat minal ittisal tina ittisal nyambung wa ghairi jeung lian ittisal
Wala yasiu jeung teu sah naon al matnu matan lisuzuzin karena saz fihi dina itu matan. Masalah umpamana wa qad la yasiu jeung terkadang teu sahih naon asanadu sanad li faqdihi karena kosongna itu kemana ta sanad ba'da syuruti kana sebagian pirang-pirang syarat wa yasiu jeung sahna al matnu matan min tariqina khotina jalan nu sejen wa kadzil zalika jeung nya kitu deula talazumah daya kapastian eta tetep baina sanad wal matan di antara sanad jeung matan fil husni dina hadis hasan liana sanadahu makana sanyana sanadna itu hasan jeung sahih kon yahsunu teman-teman eta teman-teman geus alus hadis hasan dunal akhon teu dina nu sejena arabi ari nu kaopatna qad yaquluna eta teman-teman ngucap ieu ulama-ulama fi hadisin dina hiji hadis hasanun sahihun aya ngaran teh hadis hasanun sahihun wa itu hasanun sahihun teh bi tibari zahiri eta ku ngitung-ngitung zahirna itu hasan sahih muskilun eta teh sulit manyanya hasannya sahih litabayuni mafhumihi karena narima tabayun mafhumna itu hadis hasan sahih wa zubdatul jawab jeung ari pangalus-alusna jawaban anna au sanyanya nalapan au mahzufatun eta anu dibuang min hutina itu hadisun hasan litanwi'i karena narima ngawar-nawarna ayat sahihun tegas nama sahih min tariqin tina hiji jalan wa hasanun jeung hasan min akhara tina jalan anu sahih al-khamisu arinu kalimana ziyadatu rawi sahih eta nambahanana jalma anu ngariwayatkeun hadis sahih wal hasan jeung hadis hasan maqbulatun eta anu ditarima ilam yunafi lamun teu nganapikeun itu ziyadah ilam tunafi lamun teu nganapikeun itu ziyadah riwayat aman kana riwayatna jalma lam yazid anu teu nambahan ieu man fa inna pat maka lamun nganapikeun itu ziyadah ihtija maka dijadikeun hujjah litarjih pikeun narjih fa in kana maka lamun kabuktian li ahadihima kana salah sayidina itu hadis dua hadis murajjihun naon murajjih untuk biroh maka diitibar itu hadis wa kana jeung bukti naon al akharu anu sejena sazan eta al hadis dhaif. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini musannif masih berkutat dengan pembahasan hadis bahwa di dalam pembagian hadis secara hadisnya ini adalah hadis yang kuat. Di dalam pembagian hadis tingkatannya itu perlu diketahui ada yang disebut dengan hadis sahih li zati, ada hadis hasan li zati, ada hadis sahih li ghairi, ada hadis hasan li ghairi. Eta tingkatanna. Jadi pangluhur-luhurna tingkatan ngaranna hadis sahih li zati. Kaduana hadis hasan li zati. Katiluna hadis sahih li ghairi. Kaopatna hadis hasan li ghairi. Anu bakal diterangkan, yang akan kita terangkan pertama adalah hadis sahih li zati. Naon ari ngaran hadis sahih li zatihi? Kita lihat definisinya secara global dan nanti akan diterangkan satu persatu bagiannya. Yang pertama, yang namanya hadis sahih li zatihi itu adalah wa huwa mattasola isnaduhu binaqli adli dobiti dobton taman an mislihi ila muntahas sanadi min ghairi suzuzin wala illatin qadihatin. Jadi yang disebut dengan hadis sahih li zatihi adalah
Mattasola isnaduhu, hadis yang bersambung terus sanadnya sampai ke Rasul. Sanadna terus nyambung antisaha ti tabiin teras ka tabiin teras ka sahabat teras ke Rasul. Jadi nyambung, semua ada. Ya, zamannya ada semua, dari mulai ulama salaf ke tabiin ke sahabat ke Rasulullah. Eta hadis sahih li zatihi mah nyambung sanadna terus sampai ke Rasulullah. Kaduana binaklil adli anu dinukil. Maksudna adil teh nu kumaha? Anu diriwayatkeunna ku jalma adil. Jadi hadis sahih li zatihi adalah hadis yang terus bersambung sanadnya dan diriwayatkan oleh orang-orang yang adil. Itulah. Ad-Dawbiti dobtun tamatan, ditambahkan lagi, yang meriwayatkannya ini adalah orang yang cukup kuat hafalannya, benar-benar kuat hafalannya. Dobtun tamatan. Jadi orangnya itu benar-benar kalau ditanya ke tahun sakitu aya di mana hafalun. Sampai tahu tentang sejarah-sejarah tabiinnya, tahu posisinya ada di mana. Lamun zaman ayeuna mah mungkin santi kalau ditanya bet, dasar bet apa nerleng. Bet alfiahna coba teruskeun apa? Coba disuridan alfiahna. Dihandap ka luhur, henteu ti luhur ka handap. Nah, berarti itu namanya dobton tamatan. Hafalannya kuat dia. Nah, rawi yang meriwayatkan hadis ini kalau kuat hafalannya dan dia adil sudah masuk ke dalam definisi dari hadis sahih li zatihi. An mislihi, dari orang-orang yang seumpamanya pula. Beliau pun mendapatkan riwayat dari siapa, itu pun sama. Dia mendapatkan riwayat dari orang yang kuat hafalannya juga. Jadi serba kuat. Berguru kepada orang yang kuat hafalannya juga. Nah, terus tambah lagi di sini. Ila muntahas sanadi, sampai ke mana? Ke ujung sanadnya. Semua jalur riwayat hadis orang-orangnya kuat hafalannya dan adil orangnya. Min ghairi suzuzin wala illatin qadihatin. Ke ujung sanadnya, semua sanadnya terhindar dari sanad yang ganjil dan juga tidak cacat dalam meriwayatkannya. Kesimpulannya, yang disebut dengan hadis sahih li zatihi adalah hadis yang jalur sanadnya terus bersambung sampai Rasulullah, mendapatkan hadis ini dari orang yang adil, meriwayatkannya benar-benar dari orang yang adil, diterima dari orang yang adil, dan orang yang meriwayatkan semuanya itu kuat hafalannya. Lalu apalagi sanadnya terhindar dari riwayat-riwayat yang cacat atau dari riwayat-riwayat yang ganjil. Itu berarti benar-benar kuat ya. Pangkuat-kuatna hadisnya eta, matannya benar-benar ada, nyampe sanadna ke Rasul, anu ngariwayatkeunana orang-orang yang siko, yang terpercaya, yang jago, yang yang waroi, yang kuat hafalan. Ta eta anu bagusnya. Ulah ieu mah neangan hadis teh tidak dikenal. Saha ngaranna? Teu apa? Aya nu apal, geuningan si Buraong eta mah. Tukang ngawadul. Mentakan orang kalau membiasakan diri berbohong ya, sekali lanjut ke ujian seumur hidup orang tak akan percaya. Satu kali saja Anda berbuat kebohongan, orang tidak akan percaya. Sanajan karena benar orang teh, keur serius. Lamun aya jalma tukang ngelek, sok ayanya. Aya jalma tukang ngelek. Jalma keur sirah, paranas, wajahna teu pararanas. Ka dieu. Hayang tiis teu, ieu aya ubarna. Dikasih dia. Warnanya putih-putih, aduh. Ternyata lem aibon. Tiis mah tiis tapi nempel. Eta teh heureuy gitu kan. Awe jalan naon pi heureuyeun teh nya.
Batur teh diheureuyan we ketika manehna keur serius moal menganggap serius. Sama dengan orang yang membiasakan diri berbohong. Orang yang selalu berbohong dicap pembohong terus. Maka tidak aneh ada tabi'in, ada tabi'in yang memang dikenal masyhur oleh sahabat-sahabat yang lainnya itu orang yang bohong atau orang yang fasik atau yang tidak kuat hafalannya atau orang yang pikun. Nanti ada. Maka kenapa nanti ada posisi hadis ini dhaif? Ya karena salah satu sanad rawinya adalah orangnya tidak kuat hafalannya, atau ini mah orangnya tidak adil, atau ini orangnya fasik dan lain sebagainya. Jadi kita harus ngerti kenapa hadis itu didhaifkan, karena mungkin sanadnya ada yang ganjil, atau di antara rawi-rawinya ini ada yang tidak adil atau yang tidak terpercaya, orang yang tidak jujur. Jelas kan? Lawan cek batur ieu hadisna dhaif muasalah. Bisa jadi dari matan atau dari sanadnya itu ada yang rusak. Tetapi kekuatan martabat tidak dhaif. Martabat yang dikenal dalam kesohihan hadis itu dua, hadis sahih dan hadis hasan. Dari hadis sahih dan hadis hasan ini yang paling tinggi hadis sahih li zati, yang kedua hasan li zati, yang ketiga sahih li ghairi, yang keempat hasan li ghairi. Tidak ada hadis lain. Tapi nanti ada, nanti di depan ada. Hadis hasan li ghairi ternyata itu adalah hadis dhaif yang dikuatkan. Hadis dhaif yang dikuatkan menjadi hasan li ghairi. Di depan ada. Ternyata secara naon, secara global makna sahih rizati itu adalah mattasola isnaduhu binaqlil adli dobit dokton taman an misli ila muntasanad bin ghairi suzuz wala ilatan dia. Sekarang kita perinci apa yang dimaksud dengan mattasol isnaduhu. Wa mattasola isnaduhu huwa masalima isnaduhu min sukutin. Jadi yang disebut dengan sanad yang bersambung itu adalah suatu hadis yang sanadnya selamat dari hilangnya rawi dalam meriwayatkan hadis di tengah-tengah. Contoh, yang jalur sanad itu apa aja? Sanad mulai dari ulama salaf, terus kepada tabi'in, terus kepada tabi'in, terus kepada sahabat, terus kepada nabi. Nah ini rawi-rawinya ada semua, itu sahih. Maka sholat isnaduhunya terus ada semua, nyambung terus sampai ke Rasulullah. Kalau ada aja satu, umpamanya golongan tabiinnya tidak tercantum, maknya ujung-ujung tina tabiin langsung ke sahabat. Nah, dan itu kasusnya ada nanti. Maka itu tidak termasuk kepada hadis sahih lidah itu. Mungkin sahihnya sahih itu. Nanti di depan ada penjelasannya. Jadi yang disebut dengan mattasola isnaduhu itu artinya adalah sanadnya memang selamat dari hilangnya satu rawi dalam jalur sanadnya. Bihaitsu yakunu kullun min rijalihi, umpamanya nih. Umpamana di dieu aya hiji rijal anu ngariwayatkeunana sami'ahu min sayhi, dia mendengar dari siapa? Dari gurunya. Min sayhi itu dari gurunya, dia mendengar. Berarti kan apa? Nyambung kan sanadnya? Umpamanya tema si A meriwayatkan dari si B, B-nya itu adalah dari gurunya, gurunya dari gurunya, gurunya dari gurunya, gurunya dari ulama dari ulama salaf dari tabiin kepada tabiin kepada sahabat kepada Rasulullah. Nah itu. Jadi tidak ada yang hilang. Para rawi yang meriwayatkannya tetap nyambung terus. Nah, itu yang bagus. Namanya ma'ittasola isnaduhu itu namanya. Nah, perkiraan yang seperti itu kalau disebutnya seperti itu berarti katanya fakharajal hadisul mu'allaq wal mu'addal wal mursal wal munqati. Maka keluar definisi dari hadis sahih apa yang disebut dengan hadis mu'allaq,
hadis mu'adol, hadis mursal, hadis munqati. Kenapa tidak disebut hadis sahih? Karena ada salah satu sanad yang jatuh, rawinya yang hilang. Entah yang hilangnya, kalau hadis mursal berarti apa? Nama sahabatnya tidak ada, atau al-munqati ada, nama tabi'in yang meriwayatkannya tidak ada, atau ada nama tabi'in yang tidak ada. Nanti istilahnya ada di depan. Kenapa disebut hadis mursal? Kenapa disebut hadis munqati? Kenapa hadis mu'adol? Di depan ada. Jadi hadis sahih li zatihi jelas bukanlah hadis munqati, mu'adol, mursal dan hadis mu'adol, mu'allaq. Karena apa? Sanadnya lengkap. Sanadnya lengkap. Lalu apa yang dimaksud dengan adil? Yang dimaksud dengan adil wal muradu bil adli adlu riwayat. Riwayatnya adil. Disebut riwayatnya adil wa huwa al muslim al baligh al akhir. Yang meriwayatkan ini adalah di definisi yang disebut dengan adil itu apa? Dia yang meriwayatkan harus orang Islam. Pertama, orangnya Islam. Kedua, dia sudah baligh. Kalau ada orang Islam tapi dia belum baligh, berani meriwayatkan ini hadis. Kaulah eker usia 4 tahun papendak jeung Rasulullah kieu. Itu berarti belum apa? Belum adil. Karena definisi adil adalah orang Islam yang sudah balik. Ditambah apa lagi? Al-aqil dong. Ada orang yang Islam sudah balik tapi gelo. Orang gila yang nggak bisa masuk kepada orang adil. Dia harus berakal, asalin min irtikabi kabiratin ini. Nah, berat. Rawi yang termasuk adil adalah seorang rawi yang tidak pernah melakukan perbuatan dosa besar. Mana dosa besar? Mabok-mabokan, zina, ya, membunuh, riba. Nah, eta rawi anu adil mah nyetet dan pernah ngalakonan pagawean dosa gede. Ditambah deui naon au isrorin ala sogiratin, dan tidak pernah mendawamkan, membiasakan melakukan dosa kecil. Dosa kecil masuk heuri-heurian tanya. Ya, nyibit batu, ngelek batu sampai ka ceurik, sampai ka ngewa, itu iyalah dosa leutik. Eta jalma anu sok ngalangan mayungkeun kana dosa leutik, itu juga termasuk dia orang yang tidak adil. Jadi definisi dari orang adil adalah orang Islam balik berakal, tidak pernah melakukan dosa besar dan tidak pernah membiasakan diri dosa kecil. Jadi kalau ada bahasa ini orangnya adil, itulah definisinya. Jadi bukan adil adil babagi duit, babagi kue, babagi, bukan. Adil dalam definisi ilmu hadis seperti itu. Ya. Teta yang dimaksud dengan apa? Adil. Maka kalau melihat dari definisi tadi, fa kharajal fasik wal majhul ainan aw halan lintifa'il adalah. Keluar yang disebut dengan fasik. Orang fasik itu bukan adil. Karena orang fasik apa? Biasa melakukan sesuatu yang dilarang oleh agama. Padahal apa karena hukumnya? Si fasik mah apa karena hukumnya? Contohnya syarat-syaratna jalma anu jadi pemimpin mah kudu naon? Ulah tercela tina aib-aib tapi menang ngalakonan aib. Manya aya dengan dangdutan. Pan kudu bisa naon warungi, kudu bisa mere contoh nu alus, aya ajengan nongkrongna di klub-klub malam. Walaupun dia tidak melakukan sesuatu yang senonoh, tapi kan itu pandangannya jelek. Fasik dia. Diam di tempat-tempat yang jelek, fasik. Termasuk santri tara make peci, fasik. Ka mana-mana jalan-jalan teu di peci. Resepna ngan make topi we eta santri fasik. Atawa nu jadi imam, sok jadi imam sholat tapi tugur ke mana-mana. Masih kene sok muka aurat, bujal ke mana-mana. Patani di sawah, lamun di kampung mah eta nu sok jadi tokoh masyarakat, anu sok ngimaman di kampung-kampungnya, geuningan eta teh sok patani-patani di sawah. Eta teh fasik sebenarnya. Ku nama anu naon tertutup auratna. Jadi orang yang tidak fasik itu adalah orang yang bisa menjaga diri, menjaga muruah, menjaga wibawa, menjaga aurat. Itu berarti orang yang benar-benar bisa menjauhi sifat fasik.
jalma fasik mah seperti santri padahal mah apal eta teh wajib tapi teu dilakonan. Atawa perkara-perkara anu memang dianjurkeun tapi teu dilakonan. Salat berjamaah eta teh naon? Salat berjamaah teh fardu kifayah. Fardu kifayah. Ari fardu kifayah teh lain berarti wajib sadayana memang. Bisa diwakilan ku saha wae anu datang ka masjid. Tapi eta santri can pernah ka masjid berjamaah. Ta eta santri fasik ngaranna. Gitu. Kalau salatnya sih salat itu fardu ain, berjamaahnya fardu kifayah. Gitu. Tadi dia definisi dari apa yang disebut dengan adil gitu. Wal muradu bidobit ad-dobitu sodron. Apa yang dimaksud dengan dobit? Yang disebut dengan dobit itu adalah sodron. Ad-dobitu sodron anu kuat hafalan, kuat ingatanana dina hafalan. Jadi kalau ditanya tentang hadis ini apa? Makanya kenapa Imam Bukhari disebut dengan Amirul Mukminin bil hadis? Karena kuat hafalannya, 1 juta lebih hadis yang dihafal oleh dia. Kenapa Imam Ahmad bin Hanbal disebut Amirul Mukminin bil hadis? Karena kuat hafalannya. Kalau ditanya tahu dia. Oh ini hadisnya begini. Yang meriwayatkannya ini. Sampai tahu ini riwayat ini berarti hadisnya dhaif, ini hadisnya sahih. Sampai ke sana tahu. Orang yang meriwayatkannya, kesikohannya, keadilannya dia tahu. Jadi kuat hafalan. Ya. Kalau si rawinya ini orang yang kuat hafalan, maka ini termasuk dengan dobitnya, dobit tam. Bi'ayus bita masami'u fi zini, dia dengar perkataan dari gurunya, dia dengar dari tabi'in, dia dengar dari tabi'in, ya. Di dalam hatinya dia pahami, terus hafal, sehingga memungkinkan min istihdarihi matasa, memungkinkan dia bisa menghadirkan kembali apa yang sudah dia hafalkan, yang sudah dia ingat. Oh iya, ketika saya berguru kepada syekh ini, saya mendapatkan hadis ini yang diriwayatkan dari ini sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanuk itu susah pan bikin orang banyak. Kayak ngapal itu orang mah bukan orang muhadis, kita mah mutabi'. Kita mah bukan orang ahli hadis, kita mah mutabi' pengikut nawi. Ahli hadis lain maka kelas sok-sokan nyebutkan doif. Oh ini hadisnya doif, oh ini hadisnya doif. Doif mah jangan tong dipakai kumaha? Eta mah lain hadis sahih. Emangnya setiap hadis doif itu nggak boleh dipakai? Makanya harus ngaji mustalahul hadis itu ini. Penting buat kita. Itulah yang disebut dengan dobit ya. Dia mendengar dan dia langsung paham, terus dia bisa menghadirkan kembali apa yang dia dengar. Atau dia menulis dalam satu tulisan dan dia menjaga tulisan tersebut, lalu dia suatu waktu mendengar ada yang mengatakan dan dia ingat dengan tulisannya, dilihat ternyata sama. Nah itu. Ingat dengan apa yang dia tulis ketika ada orang yang ingin mengetahui hadis, lalu dia ucapkan apa yang dia tulis tersebut, maka itu juga berarti dia orangnya kuat hafalannya. Kuat hafalan ketika dia mendengar keterangan, atau kuat hafalan ketika dia sudah menulis keterangan tersebut. Jadi santri mah 2 kekuatan anak. Al ilmu fis sudur, la fis sutur. Ada al ilmu fis sudur, la fis sudur. Aya 2 sifatan jalma atau sifatan santri. Aya santri nu kuat hafal lamun ditulis, aya santri nu kuat hafal lamun dina hate. Tak santri, penerimaan santri memahami pelajaran dari guru adalah 2. Ada yang langsung masuk ke hatinya dan dia ingat terus apa yang diucapkan oleh gurunya. Ada juga dia bisa ingat kalau dia lihat bukunya atau lihat kitabnya. Keterangan dari gurunya dia tulis matlab di sana, menurut guru saya waktu pesantren di sini begini. Itu sama. Mirip dengan apa yang dilakukan oleh ulama salaf ketika bertemu dengan tabi'in. Mirip dengan ulama tabi'in bertemu dengan tabi'in atau tabi'in bertemu dengan sahabat. Ada yang langsung diingat perilakunya, ada yang diingat perkataannya, kejadiannya, peristiwanya. Jadi mirip seperti itu. Jadi orang yang kuat dobit itu adalah orang yang kuat hafalannya, baik hafalan berbentuk mendengar atau berbentuk dengan tulisan. Apa yang disebut dengan dobit tam? Wa dobit tam
wa malayah talu fala yuqalu fi sahibihi innahu yadbutu taratan wala yadbutu ukhra. Yang dimaksud dengan debutam, hafalan ingat sehafal-hafalnya, itu artinya adalah malayah talu, nyaeta hafalan anu teu cacat. Apa ya? Bahasa kita apa? Hafalannya mahir. Nah, mahir ya. Pan aya anu nalar teh nalerengnya. Aya nalereng teh cepet nalar teh berarti dia kuat itu. Hafalannya teu cacat. Pan aya nalar ge. Loba ngan. O haka hurufal jari. Itu enggak kuat hafalan itu. Cacat keneh eta. Maka ulah diloloskan begitu mah. Orang yang menghafal alfiah itu kan ada yang hafal kumlaut, sehafal-hafalnya. Lamun dites ku guruna hafal, ti luhur nepi ka handap, di handap nepi ka luhur. Nah eta ngaranna kumlaut eta gelarna. Tahfidnya al-hafid kumlaut. Tapi lamun dites ku guruna banyak yang salah, memang dia pernah hafal 1000 bait, tetapi ternyata ketika dites banyak yang salahnya, nggak bisa menjawab. Berarti itu hafalnya kapaksa, lulus kapaksa. Maka ada standarnya kan, ada standarisasi mendapatkan sertifikat tahfiz alfiah itu seperti itu. Ada piagamnya kan, ada yang dapatkan sertifikat bahwa santri yang bernama ini kelas ini telah hafal 500 bait alfiah mahir, aya nu kitu. Sedang aya nu standar. Nah, jadi ulah bangga ada mengatakan alfiah hafalna standar mengeta gigi 2 standar. Kadang-kadang ngeuleuh, kadang-kadang teu, kadang-kadang poho, kadang-kadang inget. Jadi hafalannya beda-beda. Nah, kalau di pengurus sekarang membuat standarisasi piagam santri yang hafal Jurumiyah, hafal Yaqulu, hafal Imriti, hafal hadis arba'in, hafal alfiah, harus ada standarisasinya, mahir, sedang, standar. Ulah nyebutkan hafal tapi nggak bisa. Lamun hafal belum hafal karena lain hafal. Ulah diberi piagam begitu mah. Aya beri piagam dengan sebagai peserta doang. Nama Jaed sebagai peserta hafalan alfiah diberi piagam we. Bunga pada apa hafal. Menjadi peserta doang we. Dengan saya betul pemana bel. Wa amma illatul qadiyah, yang terakhir, apa yang disebut dengan illatul qadiyah? Yang dimaksud dengan illat itu cacat qadiyah yang jelek. Maksudnya cacat yang mana? Cacat yang memburukkan. Wa hiya ma ta'ridu lil hadisil maqbul bihasabi zahir bi ta'ammul fi turukil hadis. Yang disebut dengan cacat yang qadi itu artinya hadisnya yang waktu adanya memang diterima, tetapi ketika sudah diterima diselidiki, ari barang diselidiki teh hor geuning mengandung cacat. Orang bisa menerima heula ayeuna aya hiji matan datang keluar. Ini hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umpamanya. Hadis ini adalah dari Rasulullah. Nah, boleh kita terima dulu. Lalu kita periksa teliti, ternyata ketika diteliti ada kecacatan, disebut cacatnya cacat qadiyah. Mengandung cacat yang memburukkan. Wah, ternyata rawina ieu mah jalma fasik. Wah, sanadnya ada yang hilang, tidak ada nama tabi'in. Wah, tidak ada nama tabi'in. Nah, itu cacat. Maka kalau sudah cacat seperti itu, berarti keluar dari situ ada seperti hadis mursal dan hadis munqati. Ya, contohnya hadis mursal munqati tapi diriwayatkannya sebagai hadis mutasil. Contoh, ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim melalui jalannya dari siapa? Dari A'raj, ya. Dari A'raj, dari sahabat tabi'in yang bernama A'raj. Bagaimana umpamanya? Dalam hadis Rasulullah benar, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sholatin. Nah, itu ada hadisnya, ada matanya. Matanya atau isi hadisnya adalah Rasulullah mensunahkan kepada umatnya untuk
bersiwak. Bahkan kata Rasulullah, laula an asyqa ala ummati, jika tidak membuat dan tidak memberatkan umatku, pasti aku perintahkan umatku itu untuk bersikat gigi pakai siwak. Jadi nyiwak itu indah kuli sholatin, setiap arek sholat kudu nyikat gigi. Ya siwak itu kan adanya di Arab, di kita nggak ada siwak. Di kiasir karena naon, karena sikat, karena odol, karena pasta gigi. Ya pasta itu siwak-siwak juga. Wah, eta mah teu sunah, da sunahna kudu siwak. Iya betul. Maka digantiin pasta gigi dan merek siwak kayaknya. Siwak. Ngaradaina mirip-mirip sunah cenah gitu. Padahal mah ya yang namanya siwak itu kan kayu Arab. Kayu anu ayana di Arab, anu tiasa di naon dikeretan jadi aya bulu-bulu na teh tadi. Sunahnya itu sunah Rasulullah itu bawa siwak. Orang Arab mah kawana bawa siwak. Dan siwak zaman sekarang itu wah, sudah banyak fiturnya. Ada siwak mentol, ada siwak rasa anggur, ada siwak yang rasa mint, ada siwak rasa stroberi. Ada hiji-hiji ya. Seperti di Hilton adanya atau di di jam-jam tower ya. Anu harga teh hijina teh aya nu 5 real, nu 2 real, aya anu 5 real, make sabun geus 20 biji. Eta nu murah mah anu teu dinaon, anu teu dibersihan deui, kudu dibersihan di urang. Anu diterima ku anak orang-orang Indonesia mah eta teh. Nya santri sampai tidak suka nerima apa siwak. Nah itu siwak yang pemurah-murahna eta teh. Tapi pang sunah-sunahna eta. Sebab ari siwak anu geus dipres mah anu pakai rasa, pakai warna, pakai parfum, eta mah siwakna berarti teu sunah. Geus kacampuran ku rasa. Tapi enak itu. Kieu jadi teu bau. Coba siwak anu aslina. Aya santri make siwak bertahun-tahun teu dicuci-cuci. Subhanallah, bari digantungkeun deui kana naon? Kana tasbih. Dikalungkeun kieu atuh salat teh setiap ruku, bau. Udang tina ruku ka ambeul, sujud ka ambeul. Itu naonnya baju apa sajadah nu bau, lain baju di sajadah siwak maneh tara dicuci. Tak siwak itu kan ada waktunya dibersihkan, ada waktunya dipotong kembali, terus dibuat kembali bulu-bulunya terus. Jadi itulah, dan itu kata Rasulullah, jika tidak memberatkan umatku, pasti aku perintahkan setiap akan sholat harus pakai siwak. Jadi sunnahna orang kudu nyikat gigi. Lamun keur puasa, ada keur puasa mah ulah. Nah di situ ada hadis yang diriwayatkan oleh A'raj. Nah A'raj itu orangnya itu tidak ada ilat qadhiyah. Tidak ada rawi yang jelek, yang cacat, tidak ada. Makanya dia termasuk hadis yang sahih. Dalam sanad, mantak ashul asanid. Ada ashul asanid, ada ahsanul asanid. Ada yang sanadnya sahih, ya. Ada juga ad'aful asanid. Ada yang sanadnya benar-benar kuat, martabatnya tinggi, ada yang rendah disebutnya ahsanul asanid. Hasan, gitu. Ya. Itu diantara definisi-definisi yang disebut dengan sahih li zatihi. Selanjutnya ada hasan li zatihi. Martabat kedua yang disebut dengan hadis yang diterima oleh kita, yang paling tinggi hadis sahih li zatihi, ada yang keduanya hadis hasan li zatihi. Apa yang disebut dengan hadis hasan li zatihi? Wa huwa ma rawahu adlun tapi qalla dobtuhu. Ingetin tuh. Hadis hasan li zatihi manya eta hadis anu diriwayatkeun ku jalma adil. Ingat adil apa? Yang disebut adil apa? Orang Islam, baligh, berakal, terus apa lagi? Orang Islam, baligh, berakal, tidak pernah melakukan perbuatan dosa besar dan tidak pernah membiasakan dosa kecil. Itu namanya adil. Nah ini hadisnya diriwayatkan oleh orang yang adil. Tetapi qalla dobtuhu, mohon maaf, agak kurang hafalannya sedikit. Henteu mahir. Kadang-kadang ae, tapi nyambung. Terus nalarna mah hafal ngan ae. Nah itu berarti
tapi hafalannya kurang sedikit. Jadi hadis hasan li dzatihi adalah hadis yang diriwayatkan oleh orang adil tetapi hafalannya kurang sedikit dan mutasilus sanadi, tetap sanadnya nyambung ke Rasul. Ada mulai dari tabi'in, sahabat sampai Rasul. Ada. Tetapi yang meriwayatkan ini terkenal itu hafalannya kurang sedikit. Nah, berarti itu adalah hadis hasan li dzatihi. Ditambahan ghairu mu'allilin wala sazin. Jeung teu naon teu cacat, sanadna oge teu bertentangan, teu saz. Mana contohnya? Nah, contohnya di sini ada hadis riwayat Imam Tirmizi, ya, yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Siapa Imam Tirmizi ini? Ya, imam hadis. Ya. Imam Tirmizi terkenal adalah salah satu imam yang masuk ke dalam kutubus sittah. Ya. Ulama-ulama yang hafal hadis disebutnya dengan al-hafidh. Ya. Orang yang hafal lebih dari 100.000 hadis. Eta Imam Tirmizi. Eta Imam Tirmizi di sanadna ya, riwayat Imam Tirmizi dikatakan di situ bahwa diterima dari jalan Muhammad bin Amr dari Abi Salamah dari Abu Hurairah dari Rasulullah, dan Abu Hurairah mengatakan bahwa Rasulullah bersabda, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki. Nah, di sini yang jadi masalah ada satu, siapa? Riwayat yang pertama sanadnya. Siapa? Yaitu Muhammad bin Amr. Fa inna Muhammad bin Amr walam yantasib bidabti tam li sirrihi. Ternyata Muhammad bin Amr ini terkenal di kalangan zamannya. Dia adalah orang yang tidak tersifati kuat hafalan. Justru li su'i jelek hafalannya. Karena terkenal dia jelek hafalannya, maka walaupun benar matanya sama dengan jalan yang pertama, riwayat Imam Bukhari lewat siapa? Jalan A'raj, ya. Kalau lewat A'raj itu hadisnya sahih li dzatihi. Tapi kalau lewat Muhammad bin Amr ini mah tidak sahih li dzatihi, karena Muhammad bin Amrnya memang tidak cacat, hanya hafalannya kurang kuat. Dan Muhammad bin Amr itu adalah orang yang wara'i. Dia tidak pernah melakukan perbuatan dosa besar. Dia tidak pernah membiasakan dosa kecil. Tetapi dina ngapalkeun ada kurang. Aya santri rajin berjamaah, rajin nganti ngapalkeun sok aya hese kan. Tah eta berarti hasan li dzatihi. Kalau dia meriwayatkan hadis hasan li dzatihi. Orangnya nggak pernah melakukan perbuatan dosa besar, dia tidak pernah kelihatan membiasakan dosa kecil, tetapi hafalannya kan ada hese. Lamun setelah hafalan sabet, batur masa 10 bet, 15 bet, sabet itu istiqomah saya tahu. Jadi posisinya, martabatnya tidak hasan li dzatihi, tidak sahih li dzatihi kalau riwayatnya dari Muhammad bin Amr. Tapi kalau riwayatnya lewat A'raj mah seperti yang dikatakan oleh Imam Bukhari, itu mah jelas, itu mah sahih li dzatihi. Kalau dari Imam Tirmizi, riwayat lewat dari Muhammad bin Amr itu sedikit turun martabatnya kepada hasan li dzatihi. Ranking kedua berarti. Peringkat yang ketiga ada lagi, posisinya adalah sahih li ghairi. Bagaimana sahih li ghairi? Sahih li ghairi itu sebenarnya adalah hasan li dzatihi. Ya, wahwa hasan li dzatihi namanya. Karena Pak iza taqwa bimajihi min tariqin musawir li tariqi aw min aksar. Jadi sahih li ghairi itu adalah hadis hasan li dzatihi yang menjadi kuat sebab datangnya hadis tersebut dari satu jalan yang bersamaan dengan jalan pertama. Mana tadi dia? Imam Bukhari meriwayatkan dari A'raj dari Abi Salamah dari Abi Hurairah dari Rasulullah. Nah sekarang Imam Tirmizi meriwayatkan dari Muhammad bin Amr dari Abi Salamah dari Abu Hurairah dari Muhammad Rasulullah. Nah sanadnya ada jalurnya enggak? Satu sanadnya kan, tetapi riwayat yang dari awalnya beda. Yang satu dari A'raj Imam Bukhari ya, dari A'raj gurunya atau mungkin dari sahabatnya. Kalau Imam Tirmizi itu dari Muhammad bin Amr. Nah, dikuatan berarti walaupun ada 1
titik celah bahwa Muhammad bin Amr ini orangnya tidak kuat hafalan, tetapi dalam riwayat Imam Bukhari lewat A'raj ternyata itu sahih li zatihi. Maka ini sahih li ghairihi itu pada dasarnya adalah hasan li zatihi. Karena apa? Hadis yang satu jalan tadi bertemu dengan hadis yang lain atau dari beberapa jalan umpamanya. Ini baru 2 jalan ya. Walaupun umpamanya lebih rendah tingkatannya dari jalan pertama, tetap itu menjadi dikuati karena datangnya hadis yang lain. Riwayatnya lewat yang lain, dan itu riwayat yang lain ini lebih kuat daripada riwayat yang tadi yang pertama. Maka riwayat yang pertama ini dikuati oleh riwayat yang lain menjadi naik asalna sahih li ghairihi menjadi hasan li zatihi. Jadi sebenarnya itu yang peringkat kedua itu adalah peringkat ketiga. Peringkat ketiga itu peringkat kedua. Atau bahasanya begini, peringkat pertama dengan peringkat kedua sebenarnya itu adalah antara peringkat 1,5. Ranking kahiji dengan ranking kedua lamun dihijikeun eta berarti 1,5. Karena ada yang menguatkan, ada yang melemahkan gitu. Begitu pula ranking kedua dan ranking ketiga pada dasarnya itu adalah 2,5. Tidak ada ranking ketiga dan ranking kedua 2,5. Seperti apa? Hasan li zatihi dengan sahih li ghairihi. Sahih li ghairihi pada dasarnya adalah hasan li zatihi. Terakhir ada peringkat lagi hasan li ghairihi. Kalau hadis hasan li ghairihi ma adalah ma la yakhlu isnaduhu an masturin au sayyil hibzi au nahwi zalika. Hadis hasan li ghairihi ma adalah hadis yang pada sanadnya tidak kosong dari orang yang tidak dikenal perilakunya. Mungkin ada salah satu atau dua rawinya tidak dikenal. Ya saha rawina an saha an Agus an Farel an Fadli ejek santri di saha Agus saha Farel saha Fadli teu apalin. Nah, kan? Nanti ada juga yang makin siapa ini? Kita nggak kenal nih. Ada rawinya ini siapa ini? Nah, itu berarti hasan li ghairihi dia. Yang kedua, dikenal rawinya tetapi dikenalnya pun sayyil hifzi, jelek apanya hafalannya. Dia kenal orangnya yang meriwayatkan kenal dan dia pun kenal perilakunya. Ternyata oh itu mah orang yang kalau ngapalin enggak kuat. Contoh gini aja deh. Kalau Anda ini semuanya sekolah di Universitas Al-Azhar Kairo Mesir. Ini semua ada di sini. Nanti waktu belajar Anda akan tahu mana yang pintar, mana yang kurang pintar. Lain bodoh. Mana yang pintar, mana yang kurang pintar. Nanti kalau dua-duanya ini nanti dia menjadi ulama besar dan menjadi ahli hadis, kita akan tahu, oh siapa? Oh itu, si itu mah kan waktu di sana belajarnya kan kurang pintar. Apa? Ngapalkeun anak kurang. Oh si itu mah kuat, yakin si itu mah hadis sesuai dah. Karena apa? Orangnya adil. Ya kan? Oh yang ini mah apa? Orangnya kurang hafalannya. Oh berarti dia disebutnya hasan. Hasannya hasan li ghairihi. Hadis hasan li ghairihi. Yaitu adalah hadis yang tidak sanadna aya hiji atau dua rawi anu dikenal. Yang kedua rawinya dikenal tetapi dikenalnya jelek hafalana, gitunya. Atau anu lainnya. Mungkin tidak terpercaya atau mungkin fasik rawinya atau yang lainnya. Nah, apa syaratnya diantaranya? Syarat-syaratna teh cenanya syarat-syaratna hadis hasan li ghairihi aya 3 didinya ya. Wa yusyaratuna teh bi salasati syurutin. Syarat pertama disebut hadis hasan li ghairihi alla yakuna mughaffalan kasirul khata'i fima yarwi. Dia ini memang tidak sangat pelupa. Bukan pelupa tapi tidak sangat pelupa. Jadi aya ingetan. Hasan keneh tah. Aya inget nama ngan loba pohonna. Tidak banyak lupana. Tidak banyak kesalahannya juga. Dalam meriwayatkannya dia tidak banyak salah. Ngan aya salahna tapi teu seueuting salahna. Aya pohonna tapi teu seueuting pohonna. Ta eta syaratna disebutkeun hadis hasan li ghairihi. Nu kadua disebutkan hadis hasan li ghairihi teh naon alla yazharu minhu mufsikun. Tidak kelihatan sebagai orang fasik. Teu ciri teuing fasikna. Jadi teu ciri teuing teu sadayana apalun si eta fasik. Ngan
saurang dua urang ngukul apa aya santri teh naon molor wae di pasantrena anu apa teh saurang duaan we ya batur apana teh naon rajin we aya nu apana teh saya teh mah rajin we aya nu apana nu pada amat teu rajin ieu datang kata pengajian dengan saukur molor we nundutan we kawas heueuh ngaji teh nya nundutan we jadi ada orang yang tahu seperti ayeuna we santriinnya ku santriat mau apalun santri di dieu aya naon aya anu bener-bener ngaji aya anu teu bener ngaji maksudna naon aya santri anu memang molotot ti awal nepi ka akhir ngaji aya anu nundutan sarua santri ge moal apalun ka santriat teh kita santriat teh pada nararangtung hararudang apa henteu da lamun ditempelkeun kamera HP mah pasti hararudang eta teh dan naon bisa direkam santri oge lamun ditempelkeun bagi rekaman kadinya nya kana wajahna moal nundutan jiga orang masang rekamannya ulah nundutan gitu jadi kemarin Pak Listrik aku pinter santriat halo nah itu diantaranya hadis hasan li ghairihi jadi ada definisi dari hadis hasan li ghairihi wa fi hadisin marwiyin katampi wa fi hadisin jeung dina hadis marwiyin anu diriwayatkeun an Umar bin Khattab ti Umar bin Khattab wa Abu Hurairah jeung Abu Hurairah radhiyallahu anhu muga-muga migari dosa Allah anhu maka itu Umar bin Khattab jeung Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam katampi ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi akhirih dina akhir hayatna kanjeng Nabi nazala parantos lungsur alaiya ka kaula saha Jibril malaikat Jibril wa qala ngucap itu Jibril iqra kudu maca kudu ngucap kaula wa ma aqra'u teu bisa maca kaula qala maka ngadau Jibril faqala min ba'dihim khalfun adhaa'u sholata wa taba'u syahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan shalihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Surat Maryam 58 sampai ke 60. Pakolapa maka ngaganti mimbadihim dina sebagian kaum-kaum saha khalfum pengganti atau anu niat-niakeun ieu si khalfun as-sholata kana salat wa taba'u jeung nuturkeun ieu si khalfun asyahawat kana pirang-pirang syahwat fasaufa yalqauna maka bakal manggihan ieu si khalfun goyan kana kasasaran. Fakultu maka ngucap kaula ya Jibril hai Jibril wa hal tudayyu ummati sholata min ba'di wa hal tudayyu nah hanya nyakeun sa umat kaula sholata kana salat min ba'di sabada kaula ke pupus qala maka ngawaler ieu Jibril na'am muhun yakti bakal datang akhir zaman ke dina akhir zaman saha unasun jalma-jalma min ummatika ti umat anjeun yudayyuna nya-nyakeun ieu umat as-sholata kana salat wa yuakhiruna jeung ngakhirkeun ieu umat al-awqat kana pirang-pirang waktu wa yatabi'una jeung nuturkeun ieu umat asyahawat kana pirang-pirang syahwat dinarun arisa dinar indahum munggu itu umat khairun eta leuwih alus min salatihim tinimbang salatna itu umat wa fi tafsir qouli ta'ala jeung dina nafsiran dawuhan Allah ta'ala la yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha 'indar rahmani ahda la yamlikuna teu ngamilikan kabeh syafa'ata kana syafa'at illa man kajaba jalma ittakhadha anu nyekel ieu man indar rahman mungguh pangeran ahdan kana janji
Qala ngadau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ari itu janji teh, ari itu syafaat teh, as-shalawatul khamsu nyaeta salat anu 5. Wa qala sallallahu alaihi wasallam jeung ngadau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maftarodo tepati-pati mardukeun saha Allah al-ibadi ka hambana ba'da tauhid sabada tauhid syai'an kana hiji perkara hamba anu mikaresep Allah ilaihi kana itu syai' minas sholati tinimang salat walau kana jeung lamun kabuktian naon syai'un perkara hamba eta leuwih mikaresep Allah ilaihi kana itu syai' min tinimang itu salat la ta'abada maka tangtu ibadah bihi kana itu mah bihi kana itu saha malaikatuhu malaikat Allah paminhum maka eta tetep itu malaikat rokiun ari ruku wasajidun jeung sujud wa qaimun jeung nangtung wa qaidun jeung tiup wa yuqalu jeung dibasakeun deui innal musallina sanyanyana anu sarolat kabeh minal malaikati ti malaikat fis samawati di langit yusammauna eta padanya rebutan kabeh hudamar rahman kana qodamna pangeran wa yaquruna jeung ngagungkeun kabeh bidzalika kalawan kitu yusammauna hudamar rahman ala sairi malaikati kasakakarina pirang-pirang malaikat. Wa qala Abu Darda jeung ngadawu sa Abu Darda radhiyallahu anhu khairu ibadillahi ari pang alus-alusna hamba Allah allazina nyata jalma-jalma yurauna anu ngajaga ieu allazina asyamsa kana waktu hiburan wal qamara jeung beuting wal azilla jeung isuk-isuk sore-sore li zikrillahi pikeun zikir ka Allah yakni ngamaksud di dieu musone Abu Darda li sholati kana salat. Selanjutnya di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Umar bin Khattab dan diriwayatkan oleh Abu Hurairah, semoga Allah memberikan ridho kepada Umar bin Khattab dan Abu Hurairah, yang diterima dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini hadis ini adalah salah satu hadis-hadis terakhir akhir hayatnya Rasulullah sebelum Rasul akan wafat. Yang mana waktu itu kata Nabi nazala alayya Jibril. Jibril turun kepadaku, menghampiriku. Lalu Jibril itu berkata wa qala iqra ya Rasulullah ya Muhammad bacalah. Kata Nabi, wah maaf aku tidak bisa membaca. Karena memang Nabi itu nggak bisa baca, nggak bisa tulis. Nabi itu ummi. Nabi itu ummi, tidak bisa baca, tapi tidak bisa juga tidak bisa tulis. Walaupun tidak bahasa tidak bisa tulis, tetapi dia diberikan wahyu oleh Allah. Itulah ummi, Nabi Muhammad. Ya. Apa ayat yang dibaca oleh malaikat Jibril? Dibaca oleh malaikat Jibril, faqala min ba'dihim khalfun adha'u sholata wattaba'u syahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan shalihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Ayat itu menjelaskan bahwa nanti ada pengganti sesudahmu yang menggantikan kaum-kaummu zamanmu, yaitu kaum-kaum yang ada usaha wattaba'u syahawat. Mereka kaum-kaum umat-umat yang menyia-nyiakan waktu sholat dan hanya mengikuti hawa nafsu. Zaman ayeuna. Zaman ayeuna mah geus loba jalma teh nya-nyakeun waktu ngagampangkeun kana waktu, bener? Sok ayeuna. Jangankan pengangguran, jangankan preman, santri oge geus aya nu wani. Ngengke-engke kana ngalaksanakeun salat. Geura salat engke kakarak ge setengah jam dina waktu awal. Ke kakarak ge sajam terus we engke. Kana akhirna mah ujungna mah teu ngalaksanakeun salat. Bahaya ieu. Geus ngarti kana kewajiban kana parentahan tapi teu langsung dilaksanakan.
benar apa yang dikatakan dalam Al-Quran, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'us syahawat. Ayeuna itu. Sehingga Rasulullah pun berkata, ya Jibril, hal tudayyu ummati salata min ba'di. Apakah nanti umat sesudahku ini, sesudah aku meninggal ini akan meninggalkan sholat, menyia-nyiakan sholat? Apa kata Jibril? Naam, ya. Jibril mengatakan, ya'ti akhiraz zaman unasun min ummatika yudayyu'us shalah wa yuakhirunal awqat wa yattabi'us syahawat. Nanti akan datang manusia-manusia di akhir zaman, umat-umatmu itu akan menyia-nyiakan sholat. Kalau mengatakan menyia-nyiakan berarti tidak melaksanakan sholat. Sabaraha jalma an buswani ninggalkeun salat ayeuna. Teka itu sanes uzon, teka itu. Coba ayeuna orang nongkrong di jalan raya, nongkrong di terminal, nongkrong di pasar. Sehari semalam dirinya orang pasangan CCTV. Berapa banyak orang yang tidak melaksanakan sholat itu? Apalagi ditambah di sini wa yuakhirunal awqat, atau ada orang yang melaksanakan sholat tetapi dia ngahir-ngahir waktu. Santri ya dia ya ini. Sok tinggalin sholat subuh jam 7. Subrang. Aya di jam 7:30 oge diudangkeun ya Allah. Sholat aja tacan ya Allah. Aya nu teu kapanggih, geus udang mayana teh. 7:30 rajin amat eta santri ke sholat duha. Padahal mah aya jangan geuningan amin amin. Allahumma hadini biman hadait. Aya doa Allahumma hadini biman hadait. Padahal mah keur ngadoan sholat subuh. Atawa wa yattabi'una syahawat. Umatmu sesudah kamu meninggal nanti akan ada umat yang hanya mengikuti nafsunya saja. Kumaha karepna we. Temutukan karena syariat agama, temutukan karena perintah Allah juga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini ada prinsipnya kata malaikat Jibril. Dinarun indahum khairun min salatihi. Dinar ternyata menurut umatmu nanti akan lebih baik daripada sholat. Lebih baik neangan dunia daripada sholat. Maka benar zaman ayeuna. Loba pisan jalma anu wani ninggalkeun salat daripada katinggalin budak setoran. Bener tuh. Loba pisan jalma wani ninggalkeun salat daripada engke maena dipecat kudungan. Ngajaga toko, gawe di pabrik, demi wani ninggalkeun salat. Berarti dia apa? Ujungnya adalah dunia. Ujungnya dinar. Dinarun ihdahum khairun min salatihim. Dinar itu lebih berharga daripada sholat-sholatnya. Dan ini sudah terjadi di zaman sekarang. Wa fi tafsir qouli ta'ala, dan dalam menafsiri ayat Allah Ta'ala, la yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha indar rahmani ada, yang dimaksud di situ orang-orang tidak akan memiliki syafaat. Artinya apa? Ganjaran anu bakal nyelametkeun. Maka di tafsiran didinya no dimaksud tina syafaat di dieu teh nyaeta salat 5 waktu. Jadi salat eta bakal ngalantarankeun urang asup ka surga. Salat 5 waktu ieu bakal nyalametkeun urang sehingga urang mendapatkan syafaat. Jadi kalau Anda ingin mendapatkan syafaat ya salat. Ieu mah hayang salamet. Gaya ngadoa teh ya Allah jadikanlah aku penghuni surga. Ari salat tara. Penghuni surga dari Hongkong. Lamun hayang asup ka surga salat. Pan eta tiangna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda kembali, "Maftaradallahu 'alal ibad ba'da tauhid syai'an habba ilaihi minas shalah." Allah tidak pernah mewajibkan sesuatu sesudah tauhid. Jadi tetap tauhid lah. Kewajiban umat Islam eta kudu bertauhid. Sesudah tauhid yang diperintahkan oleh Allah, yang disukai oleh Allah adalah salat. Kalau Anda orang yang bertauhid, teruskan. Anda benar-benar menjadi muslim yang kafah.
Orang muslim yang kafah adalah orang yang bertauhid dan melaksanakan perintah Allah yang disebut dengan takwa, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Jadi artinya Allah oge masihan gambaran ke umat Nabi Muhammad, ternyata Allah resep ke umat-umat anu bertauhid, sabada bertauhid ngalaksanakeun salat. Walau kana syai'un ahabba ilaihi minna lan abadabi. Dan kalaupun ada sesuatu di luar salat yang disukai oleh Allah, pasti Allah mengatakan itu yang dikerjakan. Tapi ternyata Allah lebih menyukai amal salat daripada yang lain. Dan tentu la ta'abbada bi malaikat. Malaikat pun akan beribadah. Jadi malaikat bisa sholat, boleh dianggap itu sholat. Wah, malaikat tukang nyiksaan jalma di neraka itu tara sholat barunya nyiksaan tiap hari. Waktunya sholat mah sholat. Dan sholat enak ibadah, ngadoa. Matakan dia malaikat terbagi-bagi katanya. Faminhum rakiun, aya malaikat dengan ruku saumur hirupna teh. Wasajidun sujud we terus-terusan. Wa qaimun nangtu we di canggel-canggel. Wa qaidun diuk we tah sarua di canggel. Dan malaikat mulai sifat canggel. Canggel menjelema. Ya. Canggel mah jelema, nafsu mah jelema. Malaikat mah tidak punya nafsu, tidak punya rasa apa-apa. Karena malaikat diciptakan dari cahaya. Wa yuqalu innal musallina minal malaikati fis samawati yusammauna khudamar rahman. Apa yang dilakukan oleh malaikat-malaikat? Malaikat ketika sholat di langit itu, dia terus-terusan menyebut nama Allah. Allah, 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 Allah. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa yaquluna bidzalika. Dan itu malaikat terus mengagungkan nama-nama Allah. Jadi tidak ada bahasa malaikat itu tidak berzikir, terus dia. Wa qala Abu Darda radhiyallahu anhu. Abu Darda berkata, "Khairu ibadillahil ladzina yura'una asy-syamsa wal qamar wal azillah li dzikrillah." Sebaik-baiknya hamba Allah adalah hamba yang menjaga matahari, bulan dan segala bintang untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud menjaga matahari itu menjaga waktu siang, wal qamari menjaga waktu malam, wal azilah menjaga waktu pagi dan waktu petang. Jadi maksud nama pangalus-alusna hamba Allah manyeta jalma anu zikir ke Allah yakni as-shalah, nyata sholat. Berarti orang yang paling bagus menurut Allah adalah orang yang sholat. Sholatnya 5 waktu, ngajaga waktu berang, sore, penting, eta sadayana sholat. Makanya sekali lagi kita di sini di dalam kitab ini sedang diberikan motivasi terus, mengingatkan kita untuk sholat. Sok aya anak anu bawel kasaha ka bapana jeung ka ibuna. Kenapa sih ibu kita ini kok nyuruh kita sholat dan sholat terus? Karena ibumu itu lebih paham daripada kamu. Bapakmu itu lebih paham daripada kamu. Karena tanggung jawabnya berat jika orang tua tidak pernah memerintahkan anaknya untuk sholat. Oleh karena itu kita terus diingatkan untuk sholat. Terus ke 10 menit deh. Wayur wajum diriwayatkan, ada riwayat di sini. Awalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yaumal qiyamati as-sholatu. Ari pang awal-awalna perkara yuhasabu anu dihisab alaihi karena itu emak naon al-abdu saha al-abdu abid yaumal qiyamati dina poe kiamat as-sholatu eta sholat. Fa'in wujidat maka lamun dipanggihan ieu salat tamatan halna sampurna kubilat maka diterima itu salat wasair amali jeung sasesana amal-amal ajaran. Wa in wujidat jeung lamun dipanggihan ieu salat na kisotan eta kurang teu lengkap rudat maka dibalikeun ieu salat Allah wasair amali jeung sasesana amal-amal ajaran. Jadi nanti di hari kiamat yang pertama kali yang akan ditimbang
kita itu adalah sholat. Tidak pernah menimbang amal yang lain. Ingatkan enggak? Sholat adalah timbangan amal yang pertama kali oleh Allah akan diperiksa. Jika fa'in wujidat tamatan kubilan selesai amal. Jika Anda diketahui amal sholatnya sempurna, artinya sempurna apa? Dilakukannya jelas, semuanya lengkap. Sholat subuhna aya, lohorna aya, asarna aya, maghrib isana aya, maka diterima amal sholatnya dan diterima amal-amal yang lain, amal puasa, amal sodako, amal zakat, amal maca Quran, amal ngaji. Nah, jadi lamun aya santri ngan rajin ngajina tapi tara sholat, engke di akhirat moal menang ganjaran naon-naon. Dan tetap sebagai fondasi pertama amal teh kudu sholat tuh. Eta lamun sampurna lengkap sholatna cenah. Kumaha lamun teu sampurna wa in wujidat taqisotan. Kumaha cenah lamun ieu sholatna teh kurang geuningan teu lengkap eta mah sholat teh ngan sholat maghrib bungkul. Ye. Kan ada bahasa kita ini sebutnya orang Islam. Hari Islam teh singkatan geuningan. Islam itu apa? Isya, subuh, lohor, asar, maghrib. Lamun aya jalma tara salat eta lain jalma Islam. Al farqu bainal muslim wal kufur as-salat. Yang membedakan antara orang Islam dan orang kafir adalah salat. Ipan saya mah salat. Salatna salat lohor, asar, maghrib, jeung isya. Hari subuhna naon? Henteu, berarti ilam. Anda bukan orang Islam tapi orang ilam. Sebab subuh nanti omong sholat dengan maghrib mangan jalma mukul. Ada orang disebut orang Islam, ada orang ilam, ada orang selam, ada orang lam. Ya. Makanya kalau mengaku kita sebagai orang Islam, laksanakanlah sembahyang 5 waktu tersebut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam li Abi Hurairah. Jeung ngadawuh Rasulullah alaihi wasallam li Abi Hurairah ka Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya Abu Hurairah, hei Abu Hurairah, mur ahlaka kudu marentah anjeun ahlaka ka keluarga anjeun bi sholati kalawan salat. Fa innallaha maka sanyanya naik Allah yati eta ngadatangan Allah ka anjeun bir rizki kalawan rizki min haitsu la yahtasib. Anu teu disangka-sangka. Wa misdaqu zalika fi qouli ta'ala jeung ari benerna ieu dalil fi qouli ta'ala eta dina dawuhan Allah taala wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit taqwa. Surah Toha 132. Wa'mur jeung kudu marentah anjeun ahlaka kadu keluarga anjeun bis sholati kalawan salat wastabir jeung kudu sabar anjeun alaiha dina migawe salat. La nas'alu ulah moal nenta moal nanya ka anjeun moal minta kami ka anjeun rizqon kana rezeki nahnu ari kami narzuku eta bakal ngarizkian kami ka anjeun. Wal akibatu jeung ari akibat anu alus li taqwa eta pikeun anu bertakwa. Ada riwayat dari Abu Hurairah, Rasulullah pernah bersabda di hadapan Abu Hurairah, "Hei Abu Hurairah, perintahkanlah keluargamu untuk melaksanakan sholat." Ya, ari boga dulur, boga keluarga mah kudu daya nitah sholat. Salaki kudu nitah sholat ka pamajikan kudu nitah sholat ka salaki. Goreng ka tidak pun nama salakinya. Tapi tenan manfaatna gede. Bapak jeung ibu kudu nitah sholat ka anak. Pang alus-alusna saimah sholat. Bener gak? Sholat eta kewajiban sakabeh jalma. Bapakna nitah sholat. Aya deui nu kadang-kadang memang ari sholat teh eta teh gampang diucapkeun tapi hese dipraktekeun. Marentah sholat eta gampang diucapkeun tapi hese dipraktekeun. Mana buktina? Di hiji imah aya indungna sholat, bapakna teu sholat. Bapakna sholat, istrina tara sholat. Bapakna sholat, istrina sholat, anakna tara sholat. Aya teu? Nu panggoreng-gorengna sakabehna teu sarolat. Panggoreng-gorengna imah
sakeluarga teu salat. Imah anu tara salat mah penghuni imah anu tara salat mah eta sarua jeung anjing. Anjing salat tara sarua jeung anjing, bahkan disarwakeun jeung utah anjing. Sebagaimana sahabat Rasulullah SAW pernah loh, dalam satu kisah sahabat tersebut pernah bernazar. Dia punya anak wanita sakit-sakitan bertahun-tahun, sudah berobat ke tabib-tabib tidak sembuh-sembuh. Saking keselnya dia mengatakan dalam ucapannya sendiri, saya bernazar, pokoknya mah kaula mah nazar, cek sahabatnya, lamun anak kaula cager kaula rek ngadahar cai rujak teh anjing. Saking naonna ningali anakna moal cager-cager eta teh. Sampai keluar bahasa begitu. Kesel. Tapi ternyata biqadarillah, takdir dari Allah Subhanahu wa taala, anakna cager. Subhanallah, bunga eta sahabat. Alhamdulillah, sujud syukur. Ngan ingat kana nazar. Ya Allah, ari kamari urang ngomong naon? Lamun cager anak nazar arek minum cai rujak teh anjing. Akhirnya ini sahabat berangkat ke Rasulullah, bertanya pada Rasul, minta pendapat. Rasul, bagaimana ini? Saya bernazar, kalau saya nazarnya kalau niatnya sudah dikabulkan, saya punya nazar, saya akan minum air rujak teh anjing. Cek Rasul, itu nazar, laksanakan itu nazar. Hah? Iya. Ya udah, dia kembali pulang ke rumahnya. Dipikir-pikir, nya atuh orang teh ada teh rujak teh anjing, boro-boro rujak teh anjing, rujak urang mau gitu. Balik lagi dia kemana? Kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, saya nggak sanggup, saya nggak mau. Cek Rasul, sekali cai rujak teh anjing, tetap cai rujak teh anjing. Minum kemana? Salah kan Rasul teh. Waduh, Rasul sudah marah nih. Akhirnya dia keluar, langsung pulang ke rumah, mencari kotoran anjing, langsung dicokot, dikudak. Geus diudak teh diinum, ternyata tersanggup kene olah maneh. Balik lagi ke Rasul. Rasulullah, aduh hapunten abi teu tiasa, abi teu tiasa. Rek henteu kalau ge mangga, abi mah siksa ge mangga daripada kudu nginum teh rujak teh anjing. Rasul pun senyum dek Rasulullah mah. Karena ari nazar teh ulah sok anu kitu, iman nazar perkara itu. Nazar, jika saya tamat ngaji kitab Minhatul Mughis jeung Arba'ur Rasail, saya akan minum whisky, brandy, vodka, martini, McDonald atau miring. Nah, naonan maneh teh? Nazar, jika saya nanti tamat kitab Minhatul Mughis, arek dangdutan. Pan nazar teh aya nazar wajib, aya nazar haram. Itu nazar haram itu. Termasuk diantaranya nazar haram itu adalah kepada sesuatu yang menjijikkan. Tetapi ada kifaratnya. Rasul mengatakan setiap nazar wajib dilaksanakan, tetapi bisa diganti, dialihkan. Nazarna tadi naon? Nginum teh rujak teh anjing. Cek Rasulullah, sekarang cari rumah yang seluruh penghuni rumah tersebut tidak pernah melaksanakan sholat. Lalu nanti ketika hujan, air hujan yang mengalir di gentengnya itu ambillah oleh Anda melalui gelas. Siapkan gelas, tandean eta cai anu ngocor tina genteng imah anu sekeluarga can pernah sholat. Berarti kesimpulannya, rumah yang penghuninya tidak pernah sholat sarua jeung kedudukanna eta teh tai anjing. Panggoreng-gorengna imah eta berarti. Maka ada bahasa, innal ladzi laisa fi jawfihi syai'un minal Qur'an kal baitil khazin. Sesungguhnya tenggorokan yang tidak pernah mengucapkan bacaan-bacaan Al-Qur'an kal baitil khazin, itu bagaikan rumah yang angker. Kal baitil khazin teh imah anu angker, imah anu taya penghunian. Sok ayeuna urang lamun urang ngalewat ka imah anu taya penghunian kumaha?
boro-boro asup ka imana di luar kene orang Mesir. Gitu kan? Seperti itulah rumah yang tidak pernah ada orang yang baca Al-Quran. Sepi, tidak ada keberkahan. Maka ada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Nawwiru buyutakum bitilawatil Qur'an." Cahayaan imah-imah aranjeun teh ku maca Al-Qur'an. Ayo terangilah rumahmu dengan bacaan-bacaan Al-Qur'an. Karena imah anu sering kabacaan Al-Quran eta imah bakal bertambah-tambah berkah. Berkah tina hirupna, berkah tina rizkina, berkah tina usahana. Ieu mah imah teh ramenan ngan ku TV we jeung TV. Jeung TV recorder unggul. TV jeung HP we rame teh. Ngalagu ye. Ngalagu dangdut, ngalagu rock, ngalagu naon we. Kumaha rek barokah na teh imah nanya. Yang paling untung mah rumah para ajengan, rumah para mu'alim, rumah para ustad yang di rumahnya tempat ngaji Quran. Berkah teh rumah. Sok tingalikeun. Rumahna moal aya jurigan teh. Sieun jurigan naon? Kana ayat Al-Qur'an. Tuh jurig mah aya di imah-imah anu naon utara ngaji Quran. Makanya rumahnya apa? Hangat. Rumah yang ada penghuni yang baca Al-Qur'an mah hangat. Beda jeung rumah nu tara naon? Tara aya penghunina, nu aya teh naon? Rungsing, pusing. Penghuni rumahnya aja pusing. Pasea jeung pasea we di keluargana teh. Ngan seukur huak haok we antara pamajikan jeung salaki, atawa indung jeung bapa, atawa bapa jeung anak. Tapi lamun rumah yang sering terbaca Al-Qur'an indah. Hangat, suasananya dinamis. Maka biasakanlah nanti kalau di rumah kita rumahnya diangatin dengan bacaan-bacaan Al-Quran. Sebagaimana Rasulullah bersabda kepada Abu Hurairah, "Mur ahlaka bisolati." Pertama, sholat. Perintahkan anakmu, keluargamu sholat. Fa innallaha yatika birizqin haitsu la yahtasib. Karena sesungguhnya Allah akan mendatangimu kepada orang yang sholat itu mendapatkan rezeki yang tidak akan disangka-sangka. Benarnya dalil ada dalam Al-Quran, wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Cek Allah eta. Wa'mur ahlaka bis-sholati, perintah keluarga anjeun teh kalawan salat. Ngan wastabir 'alaiha, sabar. Dalam itu sabar mah guru ka murid lamun teu sabar nitah salat, aduh. Anak insan kamil dihudangkeun aya nu sare deui, sare deui. Sarua eta teh anak keneh. Kudu ditajong eta teh saudara. Sebor kurang. Jadi santri jangan marah kalau ada gurunya, kalau ada patrol yang membawa air, menyiramkan air ke wajahnya, bangun. Karena memang itu perintahan dan kita kewajiban untuk melaksanakannya. Ulah hayo we jong-jong teu hate dihudangkeun teh asal bunga. Urang mah betah di pasantren teh naon? Saya patrol ngahudangkeun. Tolol sugan. Nama urang teh ngarasa bunga diperhatikeun usaha ku pengurus, ku patrol. Setiap waktu dihudangkeun, diingetan salat berjamaah. Tah itu pesantren yang bagus, pesantren yang hebat adalah pesantren yang tidak pernah meninggalkan kegiatan-kegiatan keagamaan. Waktuna sholat ayat mengingetan, ayat tarhim, ayat pengumuman, ayat taholi, ayat tahali, ayat tajalli. Kepada anak didiknya, kepada anak keluarganya juga sama. Memerintahkan sholat. Eta jalma anu sering merintahkan sholat tinggalikeun, bakal gampang rizkina. Beruntunglah orang yang sering membangunkan santri untuk melaksanakan sholat. Rizkina bakal bertambah. Itu jadi patron oke tenang orang mau babaturan budang sholat. Alhamdulillah Anda sudah nintelengan nabung rezeki ya. Bisa yang hafal mah eta nu balaeunghar teh santri nu balaeunghar nyata santri nu baheulana sok ngingetan babaturan sholat. Mantap kudu dae urang ngahudangkeun batur sholat teh. Sabab cek Allah la nas'aluka rizqa. Ulah sok menta ka kami rezeki, tenang wae. Nahnu narzuquka, kaula bakal ngerizkian ka marane anu salat. Kaula bakal ngerizkian ka marane anu sok marentahkeun salat. Wal aqibatu lit taqwa, dan itu adalah pertimbangan teologisnya.
Sebab hasil akibatnya, akibat yang baik adalah kalau kita memerintahkan keluarga kita, anak didik kita, teman kita, sahabat-sahabat kita untuk melaksanakan sholat. Wal akibatul taqwa, Allah akan menyiapkan sebagai bonus yang sangat bagus buat kita. Apa? Mendapatkan rezeki yang tidak disangka-sangka. Mudah-mudahan aya anak keterangan ieu kurang berlomba-lomba membangunkan santri, membangunkan teman kita untuk melaksanakan sholat yang 5 waktu. Wa qala Atha al-Qursan wallahu a'lam bissawab wa ilahul rahmati wal rahmah. Wa bin kana bima lam